tulisannya. Lihat ini. Ini dia penembak jitu dari Gobras. Ini rongit di BD. Oh, luhur tuh. Rongit di BD. Tuh, Tarang. tak ada tengah bulu kan. Ini dia reaksi dari penembak jitu dari Gobras. Tong dipaskeun jeung titik kerajaan da. Titik hanapeun titikna di luhur, maksudna hewan di luhur. Titikna hanapeun hewan. Hanapeun itu sasaran. Tah itu titik tina tele ngepas kieukeun. Heeh. Moal enakeun ahana.